Kembali lagi dunia dalam berita. Budak. Ngaganggu aing keur neangan ieu. Linggis. Pundi-pundi. Tadi aing dahar pecel lele. Ah ganggu anjing ieu teu ngeunaheun. Lain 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 lain. Lain lain. Dia gedenya aing asup TV kumaha? Iya, tingali atuh pose lah pose pose. Nah, eta suku asa bebarengan gitu gaya poe ayeuna. Beda, beda. Tuh urang kali itu tuh urang kali beda. Beda. Tuh itu menang menang iya menang implang tadi peuting. Atuh bebarengan. Ya. Kembali lagi dalam dunia dalam berita. Kembali Kumaha lagi, sih? Kembali lagi dalam dunia dalam Cek aing ge. Kembali lagi dunia dalam berita. Oh, Eta. kembali lagi dunia dalam berita. Ah. Bener. Ya. Ya. Eta mah digancangkeun, digancangkeun. Apa digancangkeun di goyak gitu. Goblok, goblok. Fresh aing fresh poe ieu. Urang tadi dahar eta, Fresh. urang Asa tadi fresh dahar. menang naon, ilham naon sih teh. Lain menang ilham gitu. Dia mandi, cai gancang urang. Oh. Termasuk Bisa. gancang. Mal orang biasana. Durasi tadi mah ngan 42,5 menit. Skala Richter eta mah skala hit Richter. Richard. Hah? Jadi, Bor, Skala Richter. urang lamun mandi ya. Lamun mandi pasti lila. Naon cik? Sok, atuh tebak heula nanya aing nanya sih nanya deui ka aing. Goblok. Sebenarnya rek curhat anjingnya moal memberikan pertanyaan goblok anjing. Jika di kuis si anjing mah nya. Ieu teh seteng siga di TV-TV nasional teh geuning anjingnya. Main di dinya aing di dieu, kayak ngobrol jeung hostnya. Goblok sih. Aya host teh. Heeh. Lain host goblok. Guys, Guys. guys, yuk jam. Anjing. Kieu. Guys. Can panggil jeung cai ieu teh kieu. Oh iya. Maaf atuh. Ya, tadi habis sikat gigi kan enak bau-bau Pasta. pasta gigi teh. Disebut sih goblok. Tah gitu. Kan eta nu jadi atuh megadaheun. Terus nah juga kasupan bambung hideung aja. Game giving dong. Weh, Pak. Kembali lagi dunia. Eta teh anjing. Bari berita na anjing terus saya eta diulang goblok. Aya bahasa anyar lah. Lain, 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 lain. lain. TV nu can mayar listrik mah kieu. Lain Ulang-ulang, masalah. anjing. Masa ieu teh kan orang keur latihan. Urang tuh dipanggil ieu teh Gimana? ku stasiun berita. Stasiun TV. Stasiun TV mau berita gitu maksudnya teh. Stasiun Kircon. Ya, jadi teuing urang teu puguh nya jawab Pak, siap nggak cenah Pak teh gini. Anjing. Si rujit anjing ih, aing darak kieu teh. Itu ngeunah nyelap, bro. Mata aing teh butuh itu mah ngeunah ngobrolna anjing. Aing Nah. teh atuh mau kosok huntu Ya. atuh tadi. Urang teh di geroan tita mawakeun berita di salah satu stasiun TV. Naon nya? Nyata lah nya, TVRI gitu tinggal CTI gitu. Disebut anjing. Goblok. Mending mun di geroan anjing bener heueuh. Kita ngeusian Iya kan? Jok. boga program anjing baru teh. Nyaan email teh asup. Asup email teh. Anjing boga email. Eh, Jika nu apal passwordna anjing. Teu, mata kurang dijaga email mah da. Bisa anu salah ngadenge. Password. Password. Cik, Lain cik, paspor. cik, cing, sebutkeun. Password. Password. Ah iya deui. Itu itu tuh. Paspor. Jo. Paspor. Itu aja anjing. Anjing. Eta mah pasir Pogor goblok. Cupat eta tinu cupat. Yo. Cupat. Apa cupat? Naon? Cupat. Kita ngomong cupang kade ya, cupat. Naon cupat teh? Cupat teh. Cupat tahu. Teh nya, cek aing tah ngomong cupang, lauk, lauk cenah. Udah anjing. Gobloknya. Sahir sahir lauk mah. Kembali lagi dunia dalam berita. Sakieu wae ieu teh. Malam ini saya dengan ini mau berita tuh dah SS ya. Ya, bener tuh. Bener. Masalahnya sehat. Anjing ulang loh. Ulang. Oke, ya. Dah. Geus, geus jam-jam. Iya, Geus jam-jam berarti geus ya. Tadi teh urang ngobrol teh ieu anjing. Tadi teh urang ngobrol teh ieu. Ngalabok pecel lele, nyelap gegu anjing. Iya iya. Iya nu teu ngeunah teh goblok teh. Tadi gue Anjing rujit ya, keluarkeun diasupkeun deui tipung. Oh, berarti tipung gitu. Pican pican. Das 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 pican das. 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 Minyak kali itu ka dieu dia. Eh, aya carita ieu teh. Abang pakai baju anyar itu ada. Denge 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 lah. Denge lah. Bibir raya minyak-minyak ieu teh nya. Ye, minyak-minyak ieu di bibir teh nya. Lip gloss. Mejiga itu tuh boga pemerintahan. Mau ada siapa hari ini? Saya umumkan Ada Anjing, iklan anjing dulu. kan ngomong, Sampai goblok. ketemu lagi di sesi berikutnya. Anjing terkenal. Kembali dalam dunia, dalam dalam nya. Berarti sing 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 aing kalau konsentrasi kalau untuk aing teu kita. Urang urang teh berarti teu meunang euy nyokot eta nya beritanya. Mun. Teu meunang teu pas. Teu pas. Soalna aya kumis jeung jenggot. Jadi ngomongna teu lancar. Nya. Lain. Kaganggu anjing gunturna teh. Heuh. Anjing. Goblok ieu. Nah jadi pindah ka dia anjing. Sia anjing ieu naon ngaranna teh? Body shaming anjing. Anjing body shaming. Mau huntu goblok. Ayo body shaming anjing. Nah. Basic language. Ada guys ini enggak? Ada? Ada dong. Ada? Hah? Ada guys. Oh pantes aing tiba-tiba pindah ka dia tadi gara-gara gehu anjing. Jam tangan, beber, tas, guys. Eta mah merek, eta brand goblok. Saha nu ngomong brand? Guess. Pakai Guess. At, Oh. at, as guess. Oh, guys, es, guys. Ah, gitu. Urang perlu loba diajar. Nya. Diajar ameke pas ngawakeun berita teh urang lancar. Sok, Pak di panggil aja. Guys. Ulala, ulele, ulala, ulele. Ah, cing, teu datang. Bukan gitu manggil aku salah. Kumaha cing? Cing abang gocir, cing abang gocir, cing abang gocir. Eh, teu percaya lu. Cing abang gocir mah. Cek aing ge naon. Hei, apa kalian? Eh, kesini, kesini, kesini. Kesini. Cing naon. Nah, Kucing ujung-ujung. abang gocir. Eh, teh. Salah ya. Kirain tempat duduk. Bukan, bukan. Ini teh dapat susah. Ini teh. Oh, Ini teh tadi saya dari jauh sudah mencium bau-bau sajen. Bukan. Ih, bukan. Ini teh tadi meja hasil dari ini apa? Prakarya, prakarya. Bukan. Naon? Pengajuan. Aku laku. Oh, iya iya iya. Yang biasanya bayar mundurnya. Teu nyebutkeun brand. Sehat sia. Tapi second, second, second. Second. Teh maaf ya. Eh, teh, teh. Apa? Janganlah. Kita sama punya rambut, punya bulu. Iya. Itu punya nggak? Ada ini belum panjang tapi. Iya. Lila ieu panjang lah ieu. Saya pakai ini ya. Saya soalnya tadi makan teh nggak enak. Gak apa, ini sebenarnya bulu rambut beneran apa Akar bulu? gigi, akar gigi. Bulunya pelan-pelan. Oh, emang kenapa? Nanti ngerembet kemana-mana. Oh, ya maksudnya takutnya ini kan memperjelas kepada netizen. Iya. Ini bulu rambut apa bulu Nah, bawang? di sini mah nggak ada. Soalnya kayak Jadi begini, jadi karakter begini. ininya kasar-kasar gimana gitu. Iya, ini jadi Kok bisa ngomong? Terus cicing. Ayo ngomong, ayo ngomong. Ya, di sini nggak ada netizen, di sini nggak ada netizen. Ya. Jadi jangkau saya itu hasil dari fermentasi bawang saya. Oh. Kembali lagi dunia dalam berita. Itu rudet anjing. Hayang asup ka TVRI nya, tapi teu bisa anjing. Siapa asupna kayaknya ai. Aku anak Indonesia. Apa tuh? Ya, lu angkatan-angkatan 80 apa tuh? Aku anak Indonesia apa tuh? Ya, kurang cerah lahir 80 mah. Anjing lu. Goblok. Waduh. Saya anu goblok. Tuh, Oh, oke. si buu. Anjing, goblok. Iya. Salah. Ada apa? Ada apa? Ada apa rame-rame gini? Ini teh kita teh sebagai ibu. Oh, sebagai. Ya, Oke. kita teh sebagai sebentar dulu ya. Oh, baik. Sok, botak sih tengah ngobrol aing rek Kela- gitu. Oh iya. Jadi gini, kita lahir dari persalinan gagal. Oh, persalinan yang gagal. Iya. Jadi tadinya kita tuh mau kembar, cuman nggak bisa Oh, baik. karena beda hari. Beda hari. Bukan beda jam. Beda orang tua juga kan pasti. Enggak sama. Sama. Iya, nah, dia main Saha asuk-asuk ieu wae. saha sih sini ieu saha. Subuh, Pak. You're in frame we. Star syndrome. Eh, kumaha ieu teh? Yuk, Nah. sibuk apa sekarang? Jadi Ini jadi ini apa ini Nggak, dulu nih? ini mah nggak penting. Oh iya, Nggak oke penting. baik ya. Nggak ada Mohon di maaf ya. Nggak penting. Sibuk apa ya? Sibuk. Nah, sebelum kesana jelasin kemari. sibuk kesana kemari, perkenalkan dulu yuk. Oke, baik. Sikat. Hai, ini apa panggilan itunya? Guys, netizen Apa pun itu. apa? Da, yang nontonnya Sapaan teh kalian dari buat ini? umur 7 tahun sampai 65 kamari teh nya, Bob ya. Bob, anu minta tanda tangan ka umak mau 65 leh. Ibu-ibu. Oh, iya, iya. Hah? Ibu-ibu. Hah? Saat kan kan, silakan. 87. Let's go yuk, sikat yuk. 87 Bebas. Ya. Baik. Oke kalau gitu. Hai guys guys, teman-teman netizen, para orang tua di sana yang ngora dan kolot. Itu anu kolot, itu anu kolot nonton kita. Nggak apa ya. Kan di sini dilarang ambek ya, dilarang pundung pokoknya. Jadi hari ini saya diundang oleh dua orang yang luar biasa ini. Perkenalkan, my name is Ayu. Nah. Kalau in English, Ayu is beautiful. Jadi you know lah ya. Apa namanya, nama makna dari Ayu itu sendiri gitu. Gitu aja cukup ya. Apa harus umur, jenis kelamin, hobi, apa, Boleh, status boleh, gitu? Boleh biar ngisi ini aja, biar ngisi waktu. Udah, udah. Oh, mohon maaf, teman Anda loh bagaya ya, Iya, Pak ya. iya. Bentar lagi ada yang ngelap, itu ada yang ngelap. Buru cabut, cabut, lu tas ya mah. Cabut lah, cabut lah. Sok, cabut. Tah. Saya Ya, sia ngalebok naon? Ngalebok naon eta jual solatif asup tadinya. Benar-benar. Dah itu tadi dahar pecel lele anjing. Dahar styrofoam. Styrofoam. Paranormal ya. Magic. Gaib. Magic. Bisa itu nyampe ke gigi ya. Hobi yuk apa aja yuk? Hobi apa ya? Hobi banyak sih sebenarnya. Sebagai seorang ulah nanyakan hobi, ulah nanyakan hobi. Oh iya. Kenapa? Karena saya punya hobi. Sensitif ya? Emang hobi saya di kamar mandi itu. Ngocok. Aing tuh miluan. Aing tuh miluan. Soalnya muka-mukanya itu mengarah ke sana, saya bisa sedikit menebak. Kembali lagi dalam dunia, dalam satu bau sabun. Oh enggak ya? Iya. Oh, berarti aku hobi di kamar mandi itu ngurut. Oh, ngurut. Lain bau. Lain bau, Kak, lain bau. Iya, namanya juga diurut ya. Ya. Itu lihat tuh. Kan masih ngobrol dua aja. Pegang lu, pegang lu, pegang lu, pegang lu, pegang. Wih, licin ya. Kayak lu kanjit kan? Kagak juga. Kagak bisa. Ini bakal tumbuh rambut nggak sih? Enggak. Atau udah emang udah nggak bisa? Nggak bisa, karena saya terus-terus dikejar sama masa lalu. Oh. Tahu nggak masa lalu saya apa? Masa lalunya apa? Debt collector. Oke, baik. Bapak banyak utang berarti? Enggak juga. Terus? Saya udah ngegebukin debt collector. Oh. Yang dicaringin. Oh, hidup apa mati? Koma. Nah, aing dipikir anjing. Ayo awe kieu goblok ya. Salah. Jadi gini, dicaringin itu bukan hanya pengajuan motor dan mobil. Pengajuan sayur-sayuran ya. Oh, ada dagangan, juga. Hayam, bakakaknya. Semua harus diajukan. Oh, tangkal cawa ya oke. Gimana? Mungkin ujung-ujungnya kanjut ya. Enggak. Kan tadi sayur-sayuran ada, kirain ada si pohon-pohon kan sekarang lagi marak juga kan, bisi ayam. Enggak marak juga, enggak. Marak loh sekarang tanaman-tanaman gitu. Geus kurang deh kameramen teh. Ngobrol we dua. Kalem we. Lain, lain. Tadi sih geus komitmen jeung aing nya. Tadi sih geus komitmen jeung aing. Yin, sia ngobrol we cenah. Nya, jeung guys nya aing mah rek sare. Geus ngobrol bieu anjing. Nah, urang di taman mandi atuh. Di tong mandi, urang mandi seger anjing. Partner in crime. Oh iya. Ya, partner in crime. Jadi gini, baik. Kesibukan Ucil teh apa sekarang? Kesibukan apa hobi nih? Sama aja, Bro. Beda. Beda. Beda Oh, sih. beda. Mau Go. mana dulu? Hari hobi mah kan yang disalurkan Mendingan dalam apa yang hati. kata dia? Umak nanya naon, Bi? Kesibukan. Kesibukan, nah, jelasin Oke. hobinya apa? Si anjing. Anjing. Nah, Ya udah gini dia. bener ya. Si mah emang rudet sih mah. Si mah lamun geus papanggih jeung tepung lah nu ka dieu ya. Rudet. Rudet. Rek nanya lah oge teu sinkron. Oke. Kesibukan apa ya? Kesibukan ada beberapa acara virtual gitu. Terus tahu kan virtual? Tah. Nah, ieu contoh Ulang, temen. Ieu contoh temen virtual sek. Bukan, ini beda lagi. Iya, kacamata virtual teh. Main Sia games anjing, aing nu nuang sia nu nginum Ini anjing. kebesekan, kebesekan. Oh, nya geus. Sok. Beda virtualnya. Virtual teh virtual apa? Virtualnya tuh yang Account. oh, bukan. Virtual account tuh kalau yang om transfer dong. Nah, Ah. biasanya virtual account ya. Anjing. Suka gitunya. Kala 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 kala. Makanya ini kalian berdua jangan mau dipanggil om. Kala, kala. Takutnya nanti belakangnya Transfer om ya? transfer dong Ah. gitu, bahaya. Bahaya, Jangan, jangan. jangan. Ini mah virtualnya beda, virtual acara karena ini COVID kan. Jadi kita acaranya semuanya Kala, kala, kala. digital gitu. Kopi teh naon? Kopi, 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 kopi anu, pangalengan. Oh, udah ambil dari pucuknya teh ya. Citayam, Citayam. Si naon si Ya. si Mary, Mary. Ya, Citayam. Covid, Covid. Citayam. Covid 19. Covid, Covid 19 teh kopi gitu. Sarua warnanya juga kopi susu. Ya, gitu. Kan ieu mah leuwih pahit, leuwih pahit. Benar. Anu kahirupan. Pahit. Asa Mun curhat. mun kebanyakan Covid siap bisa paeh anjing. Tah, eta. Tah. Teu nah anjingna ka aing teu nah. Anjingna ka beungeut aing sia. Tapi kan dipijet habis itu kan. Nah, ya, Oh, geus we, tapi geus. kalau guysnya tuh tetap kasih sayang. Jangan. Oh jangan. Jangan. Saya suka ingat Empire. Kedi ngomong Empire. Ya. Bor, jelaskan tadi, Bor. Goblok. Naon? Riweuh Aduh, anjing. anjing. Aing reuwas. Sia nya geus body shaming, geus dating violent. Apa dating violent teh urang nanya heula ka barudak. Apa dating violent teh? Iya. Kekerasan dalam berhubungan. Oi. Anjing, goblok. So deep, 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 Berhubungan. deep, deep, Yo, deep. Ada bahtera. Bahtera. Eh, eta deui anjing. Gua ngomong bahtera. Eta deui kela kela. Heeh, bahaya. Ieu teh aya tamu spesial Ya. ya. Harus kasih minum, eueuh gelas. Ayo. Woi. Anjir. Geus huntu anjing nyelap ge. Jadi tadi ini aku tuangin ya, Silakan, boleh ya? boleh. Minumnya mau ini apa Boleh, ini? mau yang ini coba dituangkan di sini ya. Sok we, Bob. Sok we, Bob. Dah. Kela itu tuangkeun heula tuh. Iya. Kan sebelum kita ngobrol kan biar enak kan diminum ya. Cheers Ini dulu. udah boleh ya, udah boleh diminum Boleh, ya. cheers dulu, cheers dulu, cheers dulu, cheers, cheers. Cheers Sok dulu. we. Ngewok keju, cheese, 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 cheese. Jika orang Garut wae, casis, casis. Jadi begini, Baik. kesibukan saya itu sehari-hari ya. Pak, Hah? kan aneh nanya kesibukan saya. Mana lu jawab? Siapa ya anjing? Lapar, Bob, aing. Eh, dengekeun geura anjing, mun aya dahar teh ulah disimpen deket sieun, rudet. Kabeh beak anjing. Kan tamunya saya, harusnya saya ngabisin. Sieun nya. Anjing. Ah, terbalik. Hirup Iya, mah, anjing. hostnya, anjir. Urang mah curiga sieun teh dibere dahar ku pamajikan anjing. Dulu deh. Bob, aing ngomong tamu awewe tong duduk pamajikan sia. Anjing. Anjing, sok saya ngatinggalin ora anjing. Maenkeun. Ya udah, sok. Ya. Lanjutkan lagi Ayu Azhari. Mohon maaf Pak, nama saya bukan Ayu Azhari. Ayu. Ayu Si Tah. gitu. Istrinya juga pakai SHI. Oh, nu sok nginum 1000 eta. Nya, Juicy. Namanya Iya, sarua. Juicy. Anjing. Yes. Ayo pangmaleskeun. Akan. Ya, iya, kan. Lumayan tangan-tangan habis nge-gym kan pasti Keder. panas ya. Oh, nge-gym. Iya. Ayu teh. Gitu. Jadi Jadi kalau mau kesibukan ngapain? Kesibukan tuh ada bawain acara virtual lah, karena kan sekarang corona semuanya tidak memungkinkan untuk acara show off air di beberapa kota. Jadi kita Betul. back to basic dengan konten digital, kita live streaming gitu. Terus acaranya ya ada musik, ada yang otomotif gitu-gitu. Terus di samping itu ada ngerjain konten juga gitu buat YouTube. Terus kesibukan apa lagi ya? Nge-gym pasti, karena lagi rutin sih hampir sebulan terakhir ini. Oh. Gitu. Tapi yang mau saya pertanyakan itu di virtual apa? Akun. Bukan virtual. Oh, virtual. Virtual Berarti event. virtual event. Nah. Benar. Ayu Si teh sebagai apa dan ngapain di situ? Sebagai Aduh. Anjing. Ya kan harus gitu soalnya. Tadi katanya si Mbak itu kalau nyebutnya itu harus bener-bener so deep. Umang kebejaan tuh kita mandi itu. Mandi. Harus gitu guys, biar mantep. Lamun geus nge-gym teh kita mandi heula. Tadi kan geus hu ha hu ha. Ham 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 ham. Paham. Gitu. Jadi sebagai ya gitu sebenarnya sebagai multi talentan Nah, sih. asa urang buka kacamata sih, coba. Coba. Aslinya? Coba. Embung euy. Coba. Serap, urang mah serap, urang teu kuat kan panon poe teu kuat. Sudah kuli anjing. Goblok anjing. Eh, asa nakalan wae. Aduh, digatel ya tangan eh. Ya gitu lah. Apa ya kesibukan. Kalau deui mah ku aing balik dibungkus anjing. Ya, kareta tilu, bener? Aduh, dikira Kesibukan getah orang. dibungkus. Masih seneng momotoran. Memotoran. Emang motoran oke? Heeh, motoran. Jadi kalau biasanya cowok-cowok memotoran. Orang tadi sih yang ngobrol pakai bahasa Indonesia, bahasa Sunda Iya. Gini gini. Tadi nu bener teh. Lu kasih tahu, kasih tahu. Mantak dengekeun ceu aing ge mun bau, bau. Lupa. Jadi gini, guys semuanya, nu ngora dan nu kolot ya. Jadi memotoran itu sebuah hal yang menyenangkan. Sebelum corona sering saya lakukan, cuman karena corona ini rada berkurang. Kalau cowok-cowok suka memotoran, kalau aku suka meme-kapan. Meme-kapan, memotoran ya. Wajar kan? Urang ge resep. Dengekeun anjing, dengekeun. Heeh, menang. Aing di tahun 2018 cilaka. Ya. Iya di pen ya. Kanjut aing bisa kieu. Ewean masih keneh dalam proses ya. Umak apal entep dengekeun. Entep sendok, heuh. Bisa. Entep gebok sau, heuh. Bisa. Bisa. Oh, ngan kieu ngan kita lelep. Heeh. Lelep. Eta DL, yuk DL. Cerita lu. Oh iya benar. Ngagiclek mata orang ngabahas memek-memek kan. Geus momo momokan. Iya kan mau motoran, aku memek kapan? Wajar kan? Oh, memek kapan? Iya, memek kapan. Sok ceuli bisa nyelap keneh ceuli bieu pecel lele. Makanya gini. Makanya tadi yang udah disebutin cobain gaya lain, gerecek marmot. Coba. Tah. Aing dijewer. Ya, urang ieu asli soak sih euy. Soak ayeuna mah. Dijewer. Nya, bener. Cek aing oge tong recoli, tuh urang jadi leueur goblok. Urang mah da kan hudang normal. Dengekeun. Tadi geus jagap ieu nya, jagap ieu sok Oh iya bener ya. Sok hayang di ieu anjing tarup nya. Oh, jewer deui wae. Bahasana berat minta disensor ya, guys. Naon? Bieu umak ngomong naon? Nyagapna nu disensor. Nyagapna. Ya. Taruhna mah menang bebas. Si anjing goblok. Oh, jadi Ayu sih teh resep momotoran oge nya. Suka. Sekarang sih lebih ke Vespaan biasanya. Vespa. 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 Aing ieu hese nya nyebutinnya. Mana apa tuh Vespa? Mana apa tuh Vespa? Mana apa tuh Vespa? Apa? Selah kanan. Bener. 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 Iya betul. Selah kanan ya? Iya. Di tukang ya? Tapi nu ayu mah di starter. Mesinnya di diukan. Di starter gitu. Burung. Anjing. Hah? Si rudetnya. Pegang dulu sama Yusi, pegang ya. Ya. Jangan diambil lagi sama dia. Oke, baik. Kalau dia ngambil sebutir, gaplok si tarik. Oke, baik. Ya. Siap. Karena kieu ya. Si lamun tiap aya gayumeun blow on. Oh, oke, baik. Can panggih belum ketemu sama nasi mah. Nah, ya. Kela. Nah, aya pembenaran sih anjing. Hah? Ngomong dia pakai bahasa Belanda, terus panggilnya pakai bahasa Garut si anjing teh. Lain. Ini soalnya tadi ngomongnya gitu. Oh. Indonesia, Sundanis, Indonesia, Sundanis, Indonesia, Sundanis, Indonesia. Jadi kita harus bahasa yang kemana? Enggak, bebas, bahasa bebas. Di kita mah nggak ada batasan. Jadi seru bahasa di kita mah kondisinya bebas aja. Lain. Ayo, mangga. Padahal aing teh asli Jawa tau sebenarnya. Tah, sieun dibere mangkok sarua. Gak bisokop nya. Sampai juga bisokop, apa bisokop tuh? Bener. Nonton. Jamet. Kan sebagai tamu mah bebas ya. Kumaha aing we di dieu. XXY, XXY, sosokan disensor anjing. XXY cenah. Yuk. Jadi terus sekarang Vespa. Setelah memotoran yuk, apa yang sudah pernah di traveling? Aduh, traveling. Memotoran ya traveling. Iya, tapi ini di samping memotoran yang di Indonesia gitu ya. Juga suka traveling, solo traveling gitu kemana-mana. Jadi semenjak corona ini jadi terhambat juga gitu. Ayo, dipayu sok. Gogok anjing. Gogok nyapa, saya ayo balik yo hati-hati. Ini biasa, itu kan majikannya ini. Oh, itu majikan? Itu majikan, makanya dia nyaut. Salah dibalik anjing. Makanya. Gitu. Jadi kalau ngomongin kesibukan sama hobi itu bisa macam-macam gitu. Oh. Benar. Itu hasil dari memotoran. Rambutnya begini. Ini, enggak, ini hasil dari cat rambut lah. Oh, saya pengen gitu. Ini cobain. Boleh? Ada ke Aili Salon. Apa Aili? Ke jalan Karawitan. Iya benar. The best. Nah, siapa aja? Atuh urang mah kieu. Ini cicing-cicing kieu anjing goblok anjing cicing kieu. Masuk ke salon anjing goblok. Side job, side job. Sia ngerakeun, sia ngerakeun. Sia ngerakeun, ieu teh gentleman anjing, Yin Yang channel. Sia main ka salon ge kieu anjing. Side job, cek aing side job sampingan. Kenaonan side jobna? Nya eta jeung Aili. Kenaonan? Iya CS, CS. Oh, di warna oge. Jadi biasa. Yuk sekarang virtual masih jalan. Memotoran keganggu. Iya. Terus traveling keganggu nggak? Traveling ya jadi terganggu juga karena Covid gak bisa. Biasanya kan kalau misalnya ada waktu senggang langsung kemana gitu, trip kemana gitu. Sekarang ya jadi ya udah di Bandung aja. Mudik aja belum sempet dari Lebaran ya. Jadi ya gitulah. Gara-gara si Covid. Jadi gara-gara si Covid, nge-gym jalan, gara-gara Covid juga jadi rutin nge-gym. Padahal kalau nggak ada Covid santai weh, tara nge-gym. Tara nge-gym. Nah, sekarang yuk, yuk. Beli baju di mana? Hah? Beli baju? Ih, kepo. Enggak, itu bagus tulisannya. Tahu? Tulisannya 3D bagus. Ih, makanya. Buka dulu si anjing. Orang lihat sampai gitu-gitu tengenaan. Iya, bagus, bagus 3D. Oh, iya. Tulisannya bagus. Oh iya. Ya. Eta sia tong balik kieu ngomongna tulisan bagi ngaran pamajikan ditatokeun ku sia. Ya udah ya. Goblok. Ah. Woi, nginum olangan, tengah ngajak. Nanti ajakin ya kalau beli baju ya ajakin. Oh, siap. Ada di daerah Dago. Di mana tuh? Di Banyu Laser. Ada namanya Z Old School yang vintage-vintage gitu lah. Udah dipotong. Yuk, selama kondisi kagok. Selama kondisi virtual ya. Apa aja yang dibawain acaranya? Virtual, ada acara musik, ada yang musiknya metal, ada yang musiknya ini kan nggak sikat, meureun. Terus apa namanya? Musik metal, musik reggae, ada yang namanya pengadilan musik itu buat para musisi yang lagi launching album gitu kan. Terus ada yang otomotif, terus ada yang apa ya, namanya jalan rakyat. Jadi itu kayak ngajak komunitas Karang Taruna untuk ikut lomba. Lomba jalan-jalan. Yuk, gitu. Dia itu ketua Karang Taruna di Bandung Tengah. Ya, tengah. Ya. Tengah-tengah Bandung. Ya. Ketua Karang Taruna ya. Iya, dia tuh suka mengajak Karang Taruna Karang Taruna di kota Bandung itu harus selalu membersihkan solokan dan membersihkan bahteranya kehidupan masing-masing. Ya. Nanti aja, lanjut terakhir. Ya, lanjut terakhir. Saya mau ke cai dulu. Lain juga lain tadi geus dikat goblok ya. Ayeuna dikat ayeuna urang cai lah. Sia udah. Happy birthday! Anjing. Sia eta teu meunang sia. Hah? Teu meunang. Happy birthday teu meunang eta. Enggak boleh tahu. Kudu muka di kamu kudu muka di berita. Teu meunang eta happy birthday happy birthday. Lamun can waktu. Anjing. Kan aku masih Januari lama. Oh, kan begini, tadi udah ada yang ngitung 5 4 3 2 1 happy birthday gitu. Urang mah kebiasaan gitu tileutik gitu. Oh. Nah, urang kan boga histori sorangan. Nah, atuh. Ya geus kudu dicurhatkeun lah sesi curhat eta mah. Sia ngabaham wae anjing ini gobloknya sih nya. Sabar. Orang sabar bujurnya lebar. Heeh, bener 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 yuk bener. Ieu lebar pisan. Sabar. Rasanya di wae tah. Nah, di strike anjing. Sabar, sabar. Aing beak pa ieu anjing. Encan tuh. Encan, Bon. Beak. Si si lembut anjing ya. Kan Ayu. Ayu mah pasti lembut. Iya, Ayu is beautiful. Lamun Ayi tah, lamun Ayi rada kasar saeutik. Ayi mah anjing bapana emang, bapana babe, Ayi situ. Salah wae bahasa Sunda. Ayi mah teh ka mana? Tah. Gitu. Santai, santai dulu ya. Mau ya leungeunna Enggak jadi bahaya. Jadi gitu ya guys ya. Oke, aing diusir deui mah koper. Yuk channel YouTube apa yuk? Channel YouTube kalian bisa subscribe namanya Diary Ayushi gitu. Diary Ayushi. D I A R Y A Y U S H I. Oh, cerita hidup. Bau anjing. Oh. Iya, Diary, bener. diary ya cerita Diary, hidup ya. Benar. Ya gitulah pokoknya buat kalian bisa di subscribe sekarang juga. Subscribe. Benar. Karena kalau ngomongin hobi sama kesibukan tuh banyak banget. Kalau ngomongin motor, sekarang-sekarang emang lagi make Vespa. Terus karena BSN-nya udah di Lego ya. Terus kalau ngomongin acara virtual ya masih jalan. Mau apa tuh BSA naon? Hah? BSA naon? Apa tuh? Berat ya, berat awewe. Lain. BSA naon? Naon? British British suara adat. Udah. Yang bye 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 bye. Nya biasa pisan, biasa, biasa pisan. Biasa pisan. Aing sebenarnya tadi kesini anjing. Batur teh geus apal. Pak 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 pak. Ya, batur teh geus apal BSA teh naon panjanganna sia mah anjing British suara adat. Nah, tuh euy. Heeh. Enggak banget ya. Enggak euy. Jadi di Inggris itu harus ada suara itu. Suara adan. Aya, Bor. Hah? Aya, aya pas urang 3 tahun 4 3 tahun ka tukang lah. Urang teh lila di Inggris. Guys ya gitu pokoknya ya. Udah di Lego. Terus kalau ngomongin nge-gym karena berat badan harus diatur Bukan, dengan sebentar, sebentar, sebentar. sebaik mungkin. Masih berapa tahun di Inggris? Lain sabaraha tahun, 3 tahun ka tukang berarti kan di Inggris. Aing nyaho si aing di mana anjing? Enggak. Aing nyaho si aing di mana 3 tahun ka tukang si aing nyaho anjing. Hah? Ada di Bandung kan Jalan Inggris kayaknya. Bukan. Keur ngecat pagar di hareup tah. Inggris, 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 Nya, Inggris. ulah menang job eta ngesetnya warnana Inggris. Jadi salah satu di Inggris. Oh, hideung cat anjing. Anjing. Anjing dibongkar. Nu Inggris mah eta tah sopa, sopa tah. Sudah kalian onjang anjing, onjang anjing. Sia teh pianjingan anjing. Slow, santai. Teu nasi Ya. kudu melong ka aing gitu tah. Nah, teu ka ditu sekali-kali ka ditu. Naon apa anjing geura? Henteu ngomong lah kita Oh. ngomong kasar tuh ka ditu bisa di ieu. Kan urang sebagai host. Iya benar. Urang sebagai host. Urang lamun ngadaikeun bahasa-bahasa kasar teh sok hayang diijut. Eh, udah. Ya. Gasnya. Jadi penonton teh harus tahu bahwa saya di sini host, ini bintang tamu saya dua. Aduh anjing. Iya, Ini bener. itu aing lah nonton anjing. Nggak apa-apa. Jangan Nggak apa-apa apa. ya. Aman. Jadi gitulah teman-teman. Apa COVID ini memang akhirnya membatasi aktivitas termasuk Bener. traveling yang biasanya bisa kemana-mana. Sebagai solo traveler dan masih single nggak ada Eh, salahnya sep. kan. Sep. Tewak, Ya. tewak, tewak, tewak. Nah, Tewak. Single, single. Nah, ya. bisa. Cici, iya, iya, jangan sararanga apa tuh? Iya, jangan. Nah, Kan nyengsol. biasanya di tengah, kenapa di Kan pinggir? kan dia nyengsol. Sia nyengsol. Jadi lain otak wae namanya nyengsol teh. Lain otak wae. Geus geus. Teu kudu di Umar, teu kudu di Umar, Bor. Teu kudu Udah, di Umar. udah, Tenang udah, we. ya. Sabar ya, sabar ya. Soalnya kita. Oh. Iya, sabar. Nah, oh. Single. Anjing, udah goblok. Otak, pengen kan single. Udah nggak single kan berarti bebas kalau mau kemana-mana. Kenapa nggak cepet-cepet jadi double? Belum saatnya karena aku lagi menikmati kesinggalan yang menyenangkan ini. Bener. Bener, single, single. Ini kayak jauh. Apa? Aduh, tau gitu tadi kesini bawa air raksa ya? Di air raksa. Pilih di air raksa apa di gulungku Satpol PP? Aing dicoret di kartu keluarga anjing. Ya tayang aing dicoret anjing. Yuk. Nah, single berapa lama yuk? Eh goblok. Naon anjing? Urang ajakeun single Urang iraha. keur wawancara, ieu mampu aya konten menarik. Single apa ya? Udah dibilang udah lama nggak juga sih ya kan, sebelumnya kayak ada masa transisi seberapa bulan udahan, berapa bulan udahan. Terus Oh, kali ini beberapa bulan ini memang Memang still suka main single. bulu tangkis nggak? Ah, Enggak sih. Eh, enggak bulu tangkis. Jadi udah berapa lama? Ente. Oh, single udah Kan single double teh bulu tangkis teh. Lain. Lain, emang kan status. Beda tujuan. Beda tujuan. Beda tujuan. Oh, status. Beda tujuan. Status, Beda tujuan. Berarti udah berapa lama? Apanya? Single? Berapa lama berarti ya? Mungkin Dua. Di jalanan sih anjing. Setahun? Oh, enggak sih, masih kayak beberapa Bulan. bulan. Tapi ya bulannya udah lama. Kabayang tuh mana? Datang ka dieu teu make singlet. Heeh. Ya. Nah, Hah? pantes tadi bau hangru anjing. Eh, saya tuh pernah sekolah gitu. Single kan status, bukan singlet. Eh, Single status. Alicia. Siapa tuh single status? Siapa mau ngupdate di Instagram, di Facebook, teh teh statusan. Single berarti kan nggak ada pasangan, masih Oh. Nggak ada pasangan. Sendiri. Ya, ya. Sendiri. Gitu. single butuh pasangan, coba perkenalan dengan saya, barangkali cocok. Nah. Ya. Dengar, dengar, dengar. Lamun di dalam kode-kode naon itu karena Kode etik. Kode etik khususnya. Tadi pas Ayu bilang saya single, tolong kalau ada yang single kasih tahu di ujung kita. Iya goblok dikitukeun teh ieu untuk ieu. Wah, waduh anjing. Makanya ini, makanya aku kasih tahu ada peribahasa ya. Us. Ada peribahasanya Iya. gitu. Cukup hari ini ibu kita Kartini, besok ibu kita besanan. Oh. Makanya. Kembali lagi dunia Ya. dalam berita. Ya. Itulah. Jadi sekarang ibu kita itu besanan. Bukan lagi ibu kita itu Kartini. Betul. Karena itu yang dicari. Ya. Anjing garingnya. Yuk. Bae tenan naon. Nah. Nah, Saya laporkan dalam Nah, letakkan cai nya. Cai kieu ya, pianjingeun. Yang disayang itu ibu besan. Ibu tiri nggak disayang. Iya. Terus naon hubunganna Itu. Ayu ieu statement Ayu. Iya benar. Teu nyambung sia mah. Tah, mending garing daripada teu nyambung, bener teu? Ya. Paling di komen ya ntar. Aya. Aya. Sia Pakai akun fake batur. komen anjing, fake komen. Pakai akun batur, pakai akun batur, heeh, pakai akun batur kan aing tuh Curang, curang, curang. Oh kan aku kan nggak punya handphone, handphone aku kemarin hilang. Curhat deui. Kudu diayakeun gitu konten curhat itu. Kemarin teh handphone aku ya, pada saat aku lagi tapping di depan ya, Terus? ternyata aku nggak tahu ada debt collector masuk. Terus? Itu teh nganjuk 6 bulan. Oh, terus? Diambil sama pacarnya debt collector. Oh, terus sekarang? Nggak punya handphone. Oh, punya handphone Punya di handphone. Tasia. Bukan di Tasia, Terus? sekarang itu menjunjung tinggi Adab-adab. Bukan adab-adab, Hah? Menjunjung tinggi komunikasi telepati. Oh, oke. Jadi pada saat saya ada di sini tadi, Benang. ini siang ya, geus make teh, geus make Ih, geus peuting lah, sia-siang gimana? Geus make ieu, geus make naon? Geus teu make benang sia teh. Bener, bener. Kayak gitu. Heeh, nya Yin, gitu, bener. Yin, aum, aum, yin, yin. Yuk, Kayak jadi peuting, kapan rencana kayak mau peuting, cepet-cepet? kayak Murah teh. Heeh, Kapan anjing. cepet-cepet mau diglobal Aing ini? ngomong sih ya asupnya. Kapan ya? Nggak tahu euy. Jadi sekarang mah jalanin aja kerjaan, aktivitas, rutinitas, hobi, kesibukan dijalanin. Enjoy, Jadi enjoy. belum mikirin pasangan, asmara dan yang lain-lain, rudet anjir. Nah, Ini minum. Ih, kena tadi di sini, takut karatan. Anjing. Aing dianggap ieu anjing geologi anjing ya. Museum anjing. Urang teh kenal jeung Ayu teh geus aya berapa abad ieu? Udah, ih banyak. 98. Iya. Pas keur kita demo Krismon, Krismon. Benar. Urang teh geus wow. Wow, benar bukan lagi. Pas Jero anjingnya jika nu boga carita hate anjing. Kayak boga carita hate. Ini geus mulai aya reaksi panas ke awak. Masih nyagapan pimpin aing kunaon sih saya. Noel, Noel. Karena kan kamu pakainya pendek kan, jadi pasti orang tuh tertarik gitu. Itu pendek. Iya pendek ge da urang mah formil. Ieu Iya, karena benar. bahan. Jadi baheula baheula teh urang digawe. Coba anjing. Awas ayan, awas ayan. Pendek deui. Heeh, benar. Sia lah mun sekian udah teh. Ayan. Eta rudet bahasa aing. Aing naon? Riweuh. Kampring. Oh, kampring. Teu anjing teu kampring. PA mana teh? Enggak, ini gak apa-apa sih dibikin gini kalau ototan. Lah ini ginjur-ginjur lemak semua. Memalukan ya. Ada si Kayo. Iya, oh si Kayo itu. Si Itu ada sebelah sana. Lah, lah. Nah, bulu ka dia anjing bulu. Eta jenggot, jenggot mah nyambung kan. Akarnya ke situ. Akarnya sampai ke bawah. Tapi gini yuk. Nah, kenapa? Dari semua kegiatan Ayu itu kehidupan, hobi ya masih bisa diatur. Masih, Masih. masih bisa alhamdulillah. Jadi ulin bari neangan duit. Ya, bener tuh. Benar. Intinya. Bisa ngeunaheun bisa mah. Cuan for life. Gitu. Cuan for life. Intinya Nu bahasa aing tadi nu nggak masuk yuk. Oh, Untuk nggak kita masuk. mah nggak. Cuan for life mah nggak. Oh, oke baik. Karena cuan teh buat kita mah dimakan. Oh. Cuan ki. Ya, Ya. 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 Sia teh Iya mah gitu ya. sia mabokna telat anjing. Heeh, benar, benar. Sia lamun geus mabok telat, dahar tepung kitu tah. Bloon anjing. Heeh, benar lebok aja. Ah, rudet. Apa tuh Lebok Anjing di mana? Lebok Anjing itu di Jakarta. Aya gini daerah Lebok Anjing. Lebak Bulus. Hei, Hei, hei. Geus ngomong ngaco nya. Mana nu ngabenerkeun serangan anjing. Aing teh ngomong tadi jeung ieu teh jeung Ayu teh. Oh, geus ngarencanakeun. Bulu. Oh, berarti kan ningali kadinya si ngodean atuh ngodean. Jadi katingali profesi. Oh, profesional. Jadi mah profesional profesional. Kamarnya geus si profesional profesionalnya. Viewers turun anjing. Yuk, Anjing. ada satu pertanyaan. Pernah nggak ngerasain channel YouTube-nya viewer turun bukan subscriber? Heeh. Pernah nggak? Subscriber naik, Watch time yang turun maksudnya. Viewersnya turun yuk. Oh. Nah, pernah ngerasain nggak? View. Pasti belum. Pernah. Oh, pernah? Pernah, pernah. Watch time yang turun. Pernah ngerasain watch time? Wah, watch time mah aman. Ah, sana. Viewer. Ayo nih, sana naon? Watch time eta aplikasi yang chatting. Watch time Mecet anjing, goblok. WhatsApp anjing. Asa jauh ya goblok. Nah, Anjing capek anjing iya iya tapi si ini capek anjing. Jidan teh lagi dapat musibah yuk. Karena Nah, itu aneh, ari viewer naik, jam tayang naik, viewernya turun nggak? Heeh. Oh. Nah, Ini mah Gara-gara realita. apa? Gara-gara Nah, gara-garanya nggak tahu sampai sekarang yuk. Urang nyaho gara-gara naon. Naon, naon. Gaib. Urang nyaho gara-gara Naon, naon. naon. Kemarin kan kita ngebahas Sari ya. Nah, si Sari itu tuh minta dihadirkan, Pak. Iya. Oh. Itu minta dihadirkan. Jadi- Makanya saya curiga yang namanya Ayu C ini kepanjangannya apa? Oh, mantap Umar tadi penasaran. Oh. Ayu C, Tanya barudak ya sanggup pagut teh yang Sari, barudak tanya. ayo. Hah? Ini Sari teh? Itu ayo Ayo iya anjing aja tadi goblok. Mana cenah rek aya bintang tamu. Heeh. Urang apa dek? Urang teh geus loba nu nanyakeun Sari teh naon. Jadi urang ngirimkeun barudak barudak ngirimkeun bintang tamunya. Oke, nya sugan we jadi Sari teh terjawab. Oh, bukan, kalau aku mah bukan Sari sih. Siapa? Saya kan Ayu sih, bukan Sari. Salah. Salah. Salah, Berarti bukan. salah sia teh. Ini mungkin Sari yang PL-PL itu kali. Pemandu Berarti laut. Jentrekeun nya. Nya, Sari pemandu laut. Ya? Lain. Bukan. Pemain lodong. Oh. Berarti beda Apa lagi pemain lodong? ya. Itu tapet. Bukan berarti ya. Lain pemain lodong. Siapa sok kasar ya pemandu laut. Sia ngora anjing mau lodong. Iya iya bocor saeutik teu naon lah nya. Naon? Over saeutik nya urang naiknya telat coba sia. Nanti dua kali tapping. Lodong apa sih artinya? Lodong. Jujur nih gue nggak tahu. Teh. Lodong teh main itu apa? Yang bom-boman yuk. Bom-boman tahu petasan Bom-boman. gede Oh. di bambu. Yang di bambu ya. Iya, tahu. Oh, Itu lodong. Itu Iya. namanya lodong. Tah, terus In the dimasukin name of sumbu. lodong. Dimasukin sumbu di atas, bakar, bom. Oh. Oke. Keluar kayak bom. Ya. Yuk, silakan. Saya sudah mempersiapkan waktu dan lain-lainnya. Tunggu apa-apa dari saya, ya. Oke. Nanti silakan sampaikan kesan dan pesan. Saya mau bawa dulu berita. Ini ada panggilan darurat. Ya. Bor, siap tong bahas sirik. Berita dulu. Kembali lagi dunia dalam berita. Malam ini kita kedatangan tamu spesial kita dari mana ya? Jadi tadi Biasa. Itu biasa dari tadi mah biasa. biasa di luar. Ya. Oh. Ya. Anjing aing Lebih dia teh baik- lancar, dia teh lancar. Lebih baik Berita. lebih baik dari luar daripada Dari dalam. telat di Ah, sia keluar di keluar di dalam tengenaan Anjing anjing. wae. Telat. Bawa dalam berita. Oh, iya. Orang orang iya iya iya. Oh, aing nyaho. Si kan pembawa acara beritanya. Aing nu Edek, edek. Translate, aing nu translate. Sok, sok. Nah. Sok, sok. Sia nu kieu teh gini. Ya, ya, sok, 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 sok. Eh, Sok, sok, sok. Sok, anjing. Lila. kembali lagi dunia dalam berita. Malam ini menang dapat popcorn yuk. Iya, anjing, aing kan translate yuk. Sok. Oke, betul, Benar, betul, benar. betul. Ya, jalannya tungguan. Nah, kembali lagi dunia dalam berita. Malam ini kita kedatangan bintang tamu. Tenang anjing. Eh, aing kan sama bintang tamu. Oke. Siap. Kembali lagi dunia. Anjing diulang deui, goblok. Kan aing iya Iya, iya maaf anjing. iya maaf maaf iya terakhir. Iya terakhir asli asli terakhir. Sok. Gimana lancar lancar. Sok, sok. Kembali lagi dunia dalam berita. Malam ini kita kedatangan bintang tamu spesial. Bintang tamu spesial ini dibuat khusus oleh pengrajin dari Jawa. Hah? Siapa ngomong anjing? Aing jadi hayang ngajawab. Bener teh? Iya benar kan Jawa? Iya, saya asli Jawa. Tuh, pengrajin bukan? Bukan. Pan lamun rek ngajieun jelema teh kudu aya pengrajin. Kudu, iya benar. Sia mah teu bisa bahasa-bahasa anu teu mainstream euy. Ya. Oke, yuk sok pesan dan pesannya silakan. Di channel mangga yuk. Silakan. Anjing goblok ya. Pesan dan pesannya sampaikan. Yuk. Pesan dan pesannya silakan yuk. Sampaikan. Oke. Siap ya. For our people. Anjay. Gitu. Urang siap-siap pogo. Bro, aing siap-siap pogo ye. Buat semuanya, teman-teman semua yang nonton. Ya. Ya. Sebelum saya menyampaikan banyak hal, buat kalian berdua dulu lah. Oh yeah. Kira-kira kapan channel kalian dijual? Hah? Oh oh. Channel dijual. Kela. Yuk, coba nanti beres kita tapping kita channel dijual. Channel bisa dijual. Ya. Nah, aing mah anjing nu tetap. Dengerin ya. Jiwa saya sudah dijual kepada mertua saya. Enggak, aku nggak nanya jiwa Anda sih. Hah? Channel. Ini kesanan pesan tadi kapan jiwa kita kapan channel kita dijual. Oh. Sabaraha emang? Payu sabaraha sih? Nanti lah. Nanti lah, mau lah, tunggu dulu lah. Tunggu dulu jual. Jangan. Channel mana rek meuli baby band anjing nya. Lain. Iya, ge pan udah gayang mayar teh. Lu mana? Iya. Lu mana? Jadi kudu jual bae hadepkeun lah. Oh iya. Berarti enggak ya? Enggak, kita enggak dijual. Okay. Maaf, saya tidak menjual channel. Baiklah kalau begitu ya. Tapi kalau ada yang mau silahkan. Si anjing. Goblok. Aduh. Dan lumayan yang beli handphone. Nah, dan berikutnya juga ini pesan buat teman-teman semuanya ya, karena kan COVID-19 ini tidak tahu kapan selesainya. Jadi yang paling penting adalah shut tong loba gaya anjing. Jedok weh si tadi mah. Ya, mending kalian buat karya yang baik. Itu yang paling penting. Dan buat teman-teman yang lagi berkreasi, berkreativitas dan lagi membuat sebuah produk, teruskan, jangan berhenti. Karena itu kunci buat kesuksesan ya. Karena gini, enggak. Kalau di corona ya, kalau suasana corona gini, cuman ada dua kemungkinan. Kalau yang males bakal jadi males banget. Kalau yang rajin bakal bisa jadi sukses. Hah? Karena kalau rajin tuh pasti nguliknya makin dalam. Kalau yang males bakalan males banget. Males banget. Kalau yang rajin bakalan sukses. Itu. Aneh. Itu pepatah dari Mamah Dede. Oke. Okay. Anjing rokok lah anjing tadi mah tuh. Iya rokok dia. Nah, hanya dia tadi mah di dia rokok. Sorangan-sorangan anjing. Goblok rokok sorangan, minum sorangan, paham sorangan. Goblok anjing. Ya. Oke, terus tadi tuh ada yang lupa. Apa? Tadi ulangi lagi tadi yuk, sebelum yang setelah channel jual tadi apa? Ya itu buat teman-teman yang ada di sekitar dan sedang nonton gitu ya. Ini COVID-19 kan kita tidak tahu selesainya kapan. Jadi bener. Buat kalian semuanya tong loba gaya. Itu. Tong loba gaya. Benar. Ya. Mending kalian bikin karya yang baik. Benar. Gitu. Thanks to Heymo 2019 untuk kacamata kita yang kenceng banget. Thanks to 7 Days. Kita jadi enjoy banget. Thanks to Logitwir buat tempatnya. Thanks to. Ada ya? Satu lagi apa? Iya. MLD. Black Series. Sama? Nges. Udah ya? Popcorn. Oh iya, popcorn loh. Warung Maijah. Miko. Sebutin. Iya, itu dari 7 Days Mikolindo. Thanks ya. Thanks. Tapi aing masih kayak dendam masih. Si tiap tayangan gitu. Goblok. Tiga si anjingnya, tiga si Kirun di Sri Mulat kan nyawa tuh anjing. Hah? Gitu ya? Gitu dah. Gitu dah anjing. Kampring eta teh geus biasa anjing. Oh, coba yang lain ya. Sekarang kan 2020 ya. Iya, 2020. Kampring anjing geus biasa tapi nahan gue. Srimulat geus eueuh anjing. Nya, Geus eueuh di Indosiar. Digantikeun. Hah? Di Indosiar. Urang ieu TVRI jeung RCTI cenah. Menangis itu ya. Membayangkan. Dah. Tambah saja. Oke. Oke, silakan. Terima kasih Ayusi Baik. sudah hadir di channel kita. Ya, terima kasih ya. Yin Yang Channel. Terima kasih Terima ya. kasih. Ya, sama-sama. Sukses selalu buat Oh. Yin Yang Channel. Iya anjing karan asli wae si anjing. Apa teh Bob teh naon? Kenapa nggak kalian nggak diganti aja sih channelnya namanya? Apa tuh? Ding Dong Channel. Itu sudah pernah. Pernah. Jangan disebutin lagi. Itu Oh, udah ditutup. gitu. Itu udah kan partner dia kan Itu udah ditutup. akur sama Ah. partner rumah tangganya udah. Oh, iya, iya, Partner iya, iya, partner iya. saya dulu itu sampai bahtera sampai cerai sama istrinya gara-gara ada si Ding Dong Channel. Oh, kenapa coba diganti Bacot Channel? Enggak, enggak enak. Enggak. Enggak enak. Itu kasar. Jadi sebenarnya kenapa harus jadi Yin Yang Channel? Yin Yang harus ada hitam dan putih. Harus ada yang Sadar. Pianjingeun, harus ada yang pisoleheun. Oh gitu. Nah, dan Anjing. alhamdulillah dari awal taping sampai sekarang dua-duanya pianjingeun. Enggak, enggak. Soleh. Iya kan, aing ngomong bieu, Iya, geus. benar sih. Pianjingeun dua-duana. Dua-duana. Ya sama we kalau kurang. Ya udah. Pokoknya statement dari saya malam ini saya terhibur Usaha. oleh Ayusi. Udah teu manggung. Karena aku bukan wanita penghibur, guys. Kan yang lain Sari. Bukan. Ih, Bukan. Sari di bawah. Bukan. Saya salah, ya tim salah. Mohon Mana maaf, belum salah. transfer ya ke Sari ya? Nah, Curiga. curiga. Jadi pesan dari saya, hirup tong loba gaya. Make naon di tukang deui? Aya anjing, bal, goblok. Lain. Naon? Hidup lo nggak gaya. Heeh. Nu ngaranna gaya, Heeh. hidup sia bakal rudet. Bener. Hirup tong loba gaya. Karena lamun ngagaya kudu sarua jeung isi dompet. Eta leh. Anjing teu ngeunah geus. Geus kene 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 kene. Ya, oke. Ya. Dadah, kasih dadah ya. Dadah. Ya, dadah, dadah.